Bismillah, alhamdulillah, alladzi la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala nabiyyina muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Al maru wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus solihatu khairun indallah wa khairu sawaban wa amala alaya. Hadirin ikhwat iman jamaah Masjid An-Nur Saripulok, alhamdulillah urang sadayana dina sadayana dipaparin keneh kanikmatan mangrupa nikmat iman jeung Islam, sehingga kaayaan kumaha wae ge sanajan hujan teu kahalangan ku hujan, sanajan tiris teu kahalangan ku tiris, lantaran nalika aya pangulem wargi urang nu meunang kabingah, maka hadirna lengkahna ka masjid jadi khutwatun min sodakotin, jadi lengkahna teh jadi sodakoh oge sareng kaparotun minal khotoya, setiap lengkahna teh jadi kiparat tina dosa. Nu kadua urang tahniah ka Bapak Sobi, mana Pak Sobi? Sobi Imanjudin anu di paparin anugerah Allah mangrupa putra nunamina Davin Muhammad Al-Fatih. Davin terus asana matina dafa'a teteh ngan besi juga Arab-Araban diganti jadi Davin, padahal tina dafa'a itu pembela, penjaga numageran. Jadi Davin Muhammad Al-Fatih nu ngabela bari terpuji bari meunang dina kahirupan. Gadukan nu mere ngaran nu ka apaleun Davin. Jadi Davin teh tina dafa'a, Davin Davin. Jadi Davin teh tina pembela. Mudah-mudahan we nami nu dipaparinkeun jadi pembela jadi ngarupakeun kareueus ibu ramana. Nalika urang panginten ngiring bingah ka lumunan kabingah, kiwari mah geus rada hese. Nabi nguningakeun in asobahum khairun, lamun aya dulur urang nu kakeunaan ku nasib hade kabungah, maka hana tahum, urang kedah tahniah. Jadi tahniah mah ngiring bingah kanu meunang kabingah. Jadi lamun aya nu meunang kabingah urang diangkir hadir dionang datang, eta teh nama kabungah kanu meunang kabungah. Sanes dok sanes amalan alit teteh teh kan kiwari mah lek dionang kunu meunang teh bila buka budak kue menecuri orang yang tarah sama-sama teteh orang mah hana tahu. Jadi hana tahu teh ngiring tahniah. Jadi tadi nak kabungan teh 60% pas sumping nu diangkir sarumping nu dionang daratan, maka jang sohibnya naik di tepi ke 80% hadir. Sebab kalian hari kasebatkan ngonang di akekah manu di onang deh sokrana ayah nyambung buah-buah mencintoma. Begitu dengan akhirat itu tidak bercai-cai nawai mah. Dan berarti di nahartos anu paling namah kabingah mah numunan anugrah. Ternyata kayak dijaga di jamiah teh
da anu paling masih kayak menarik di lingkungan jamiah lantaran masih berjalan tahniah jeung takziah. Kabita tetap ukuran persis mah mun aya nu teu damang teh ngabring gitu kan. Untuk kue anu datang nanti, tapi jelema Bangki wali mah anu aya maot ngirim doa we bari anu batur dicopotan. Diser kajen doana salah, diser we tara macam-macam acan. Eta teh dina hartos takziah teh lamun takziah ma'azza yang uzur takziah teh ngahibur. Ngahibur teh ngurangan kesedih, numunan kesedih. Jadi lamun belah di rumah takziah numunan kesedih dihibur sumpingna urang. Maka nu tadina sedih 100% jadi ngirangan. Jol dia ngadoakeun atuh tanjir. Hadirin kaum muslimin, ieu panginten akhlak anu sae di lingkungan jamiah bisi ka urang Sarifuloh, kade ulah acuh lamun aya dulur nu teu damang, aya dulur nu meunang kabunga, perhatikeun sanajan urang aya pibatieun. Nah, jeung kalau mau dialalen cabe, tinggalkeun cabe, udah kehidupan akhirat. Teh itu salah sabiosna panginten, uih deui tahniah urang ka Kang Sobi Imanulin, nuni paparin putra kasulujin teh, putra kadua, urang nuakeun teh mudah-mudahan Dapin Muhammad Al-Fatih, kahiji sing janten murang kali anu sehat lahir sehat batin, nu kadua sepuh nasing digampangkeun milarian rezeki nu halal sing ditebihkeun tina rezeki nu haram, sabab lamun dipaparin nu haram budak jauh jeung Allah. Nu katiluna mudah-mudahan we ieu murang kali teh sing jadi qurrota ayunin, sing jadi sengseran panon khusus dari puramana umum keluarga Sarifuloh, eta Dapin teh sing jadi penenang jiwa, nentremkeun kalbu, jadi sengserang panon budak anu matak tiis ceuli herang matak, sing jadi jalma anu ahli ka masjid, anu neruskeun ngalakon perjuangan para sepuh negakeun Quran Sunnah. Mudah-mudahan ieu murang kali nu enggal teh sing jadi jalma ahli Quran jeung ahli Sunnah. Lokatiluna ahli masjid, sabab lamun daik karena Quran jeung sunah tara ka masjid mata kulin sunah majina teh diimah we ai ka masjid tara. Mudah-mudahan putra Kang Sobi Imanulin sing jadi qurrota ayunin. Rabbana hablana min ajwazina wa dzurriyyatina qurrota ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Tah doa Nabi Muhammad mah panglengkapna. Sangkan ngabemeh ngadoakeun budak saleh teh indung babana heula. Rabbana hablana min ajwajina wa dzurriyyatina, jadi bojo sareng-sareng ge oge sing jadi qurrota ayunin keur budakna, budak sing jadi qurrota ayunin keur kolotna. Tong ngarep-ngarep budak jadi qurrota ayunin sengserang panon si buah hati belahan jiwa ari loyang na petot mah. Loyang depan cetakan na petot nu dicetak nge petot nu mawi nu Nabi Muhammad mah lengkap. Nu Nabi Ibrahim Robi habli minas solihin sakitu we. Tapi doa Nabi Muhammad mah nu aya dina surat Al-Furqan ayat 74 teh kekep ilung bapana sing jadi kuroh. Kuroh teh pan sengseran panon, kuroh teh gubunerna panon, ayunin panon. Jadi di istri herang mata lamun aya pamajikan di imah teh salaki teh tenang gitu. Eta teh jadi kuroh. Lamun aya salaki pamajikan di imah tenang teu loba pi amekeun, sabab lamun loba pi amekeun goyero kurota
salah sahijina nusuf jadi ngunang kamek jadi lengit gorota ayunin teh kahiji pemancing emosi teh didorong awak kergering babari ngamok mun awak kergering babari ngamok takau penuh ganeng ngamok-ngamok ganeng. Luka dua faktor pembangkit kemarahan teh emosi teh karena capek anu capek sok babari ngamok datang ke imah carogena teu disuguhan amok-amokan sanggup cahaya ditalapung boboko padahal hayang dahar teh ngabeh boga tenaga ieu tenaga dipake nalapung boboko kena dahar teh ngabeh boga tenaga ai tenaga kalah dipake nalapungan boboko jeung meja teh teu capek nu katilu sok babari ngamak teh nyaeta faktor ganeng bising. Guru keur ngajar budak ganeng ngamuk. Ustad keur ceramah, khotib keur khutbah, mubalig keur tabligh ganeng pan ngamuk. Jadi sing nyadu corona ieu mentong piamukeun. Jadi nu katilu teh ganeng nyebabkeun lahir emosi. Nu kaopat nyebabkeun emosi teh teu boga duit. Teu boga duit mabari ngamuk pan. Dek pamajikan. Hambarnya yang nyerahkan saraki atau saraki amamakan men tanyakan wihdei mudah-mudahan cek dapin Muhammad Al-Fatih sing jadi kurota ayunin sing jadi nenang kejiwa di istri herang mata di imah kul di luar kul kul itu bahasa Inggrisnya imah di imah hot di luar hot budak. Di imah hot di kajeng gelun kolot di luar di udang-udang hansip namaling anak ayam dapetin tekurota ayunnya jadi hirup teh kuduna kul di dalam kul di luar atau lamun te tiis di jero di luar tompi panas teuing ieu mah geus buku hot di jero hot di luar jadi hot-hotan tawi di hadirin kaum muslimin dawa Allah mah yen putra teh ngarupakeun papaes dina surat Kahfi ayat 46 dijelaskeun al malu wal banun zinatul hayati dunya ari harta sareng putra teh perhiasan papaes kahirupan dunya bakal jadi kekek ku papaes ku perhiasan lamun di hiji bumi cumpon harta cumpon putra noi kalau disebatkan zinatul hayati dunya sumber kelengkapan ketenangan jadi kolote gaduh harta gaduh putra tapi tersalaminan rumah tangga terlengkap ayah loba harta teboga putra riweuh mah dina arti teu lengkap harta sagala aya eueuh budak aya loba budak eueuh harta tapi ku Allah ditempatkeun teu boga budak loba harta aya kesempatan ya. Anu lipuh mah teu boga budak teu boga harta tah harta jeung putra teh papaes kahirupan dunya perhiasan jadi aya kabungan. Tapi di antara harta jeung putra teh sanajan putra di nomor 2 keun harta nomor 1 ieu teh dina hartos ngandung urutan mun teu gaduh putra aya harta tiasa keneh jadi sodako jariah. Teu gaduh harta gaduh putra tiasa jadi sodako jariah ku budak. Nuhun dina ayatna wal baqiyatu sholihatu ari amal soleh anu langgeng jadi wal baqiyah teh anu langgeng asolihatu amal soleh wal baqiyatu sholihatu khairun inda rabbika maka amal soleh anu langgeng teh khairun inda rabbika wa ahsanu sawaba jadi langkung sae di sisi Allah oge jeung pangsae-saena cita-cita.
tanumawi urang gaduh harta gaduh putra kudu jadi gaduh target al-baqiyah sholihah. Ibu bapak jamaah iwatu iman, mun urang hanya ngadeleukeun amal anu sifatna amal soleh lajima, itu mah tiasa kapimili upami urang nuju jumeneng. Amal soleh lajima teh sholat diganyar lamun urang keur sholat di masjid jumeneng. Zakat, saum, haji, eta teh amal soleh nu lazim anu biasa. Tah anu kedah jadi gaduh target dina hirup aya amal soleh anu baqiyah. Amal soleh nu langgeng pelakuna nu midamelna tos pupus tapi ganyaran teras ngalir. Anu urang kedah jadi leuwih amal soleh lazim teh kedah, tapi di samping amal soleh lazim getol ka masjid, getol saum, getol salat, getol zakat, getol haji, getol umroh, tapi kedah gaduh cita-cita nu disebut al-baqiyah sholihah. Kira-kira ibu nu getol salat, saum, haji, ya haji macam getolnya, tos disiapkeun sabara peta anu kanggo al-baqiyah sholihah. Jadi amal saleh nu langgeng. Contohna we ieu nu ngawakafkeun ieu masjid. Panu ngawakafkeun ieu tanah masjid mungkin tos teu aya, maneh. Tos teu aya, tapi ieu al-baqiyah sholihah. Tina al-malu wal banun, harta terus ke harta dijadikeun al-baqiyah sholihah jadi sedekah jariah. Pan ulang dina hirup lobana teh urang teh loba migawe pagawean teh tinggal geuneun sampeureun. Ieu Mang Umar mesti isuk tidur tapi ka sore tompel usaha teh. Lobana tinggal geuneun sampeureun. Ah urang jujur we kana diri. Mun jujur kana diri urang bebeakan usaha teh seseueurna mah tinggal geuneun. Ningalkeun keur pamajikan, keur anak, ari sampeureun keur urang nu neanganna. Can pati malah mandal urang leuwihna ari cinta ka harta, ari harta ditinggalkeun. Bebeakan urang teh ngabela harta tapi ka sosol jeung gudulur oge sosorong tim popoloto. Tapi kawani pasea ngabela harta, ari teh bawa balik ngagirincing ka mana naon. Harta ditinggalkeun. Leuheung anu ditinggalkeun teh saroleh. Salaki nu geus loba duit, ninggalkeun imah bertingkah, mobil mengkilat, uang berlipat-lipat, ngan pamajikan maksiat kawala. Naon sababna? Salaki nu ngalahna tempo maut salaki can boga sampeul ditinggalkeun teh pamajikan loba duit warisan ti salaki dipake kawin deui jeung salaki nya. Nah bakal kitu. Numawi Nabi Musa alaihi salam doa Allahumma inni a'udzubika min malin yasba'u man min qabli. Ya Allah abdi nyalindung dina harta nu bakal nyebeukeun jama sabada abdi teu aya. Jadi hati aja. Urang nu dikekeyeuh di akhirat. Mamajikan urang indohoy. Artinya kemesraan jeung nu anyar bari cara ngadoakeun ka salaki nu mau. Teu jarang pamajikan ngadoakeun salaki nu mau. Gusti kentosan salaki nu leuwih bagus jeung saleh. Nu itu kadang hilang. Dan wawi wal baqiyatu sholihatu khairun inda rabbika. Penyataan makitan sim kuring reus upami urang sarin pulau dina harta sirup sauyunan ieu teh dina harti teleupas dina didikan kolot jamaah para pimpinan nu aya ieu kudu terus diwariskeun. Ya ayeuna aya budak mora penggerak aya Jamil mana jeung Puan. Ieu teh berarti ngalanggeunkeun pi apa?
Jadi budak pora dihapuskan. Tah wal baqiyatu sholihatu ta'i amal sholih anu langgeng teh nyaeta nu kahijina sodaqotin jariyatin. Saha nu ngawakar ba dia? Pak Haji An-Nur. Tah pantos pupus. Tapi yeuna al baqiyah. Beuki seueur nu nyolat nu sholat di dieu, beuki seueur ganyalan ka anu. Numawi bakal menang ganyaran jalma-jalma nu ngadorong supaya masyarakat getol ka masjid. Tah nu ngadorong ka masjid teh bakal menang ganyaran. Numawi simkuring di payun ngobrol jeung Ustaz Jumat, ah Cek Ustaz, ari sholat di Mekah kautamaanana babandinganna teh sakali sholat di Mekah di Masjidil Haram 100.000 kali di luar Haram. Jadi lamun sakali di Haram 100.000 kali ya. Sing ngoreng teh pan jumlah nu salat nang juta. Jadi kulama izdada. Setiap nambah izdada sawaban. Beuki seueur nu berjamaah, beuki nambah padlan aksarosa, padlan wasawaban. Tah ieu pangitan simbolik mah kaidi nu ngadorong kan budak-budak nu lahir mungkin di sabat dan intina kawarga jamaah nu aya di Saripulo kedah gaduh target cita-cita hayang gaduh amal al-baqiyah sholihah amal sholeh nu langgeng nu abadi tos maot ge ieu Pak Haji Anul berarti langgeng alana hartana di bawah ieu mun urang nyaha harta teh bawah. Mun teu kaburu di bawana titipkeun ka jamaah haji jeung jamaah umroh simkuring sok nerangkeun kapan hari haji mah 30 dinten di Mekah oh 10 dinten di Madinah ari kantong nu disediakeun ku pamarentah kan 32 kilo ari balanya uang poe 2 kilo lamun 2 kilo kali 40 poe sabaraha terus 80 kilo kan melalui sementara kapasitas wadahan sakit itu nutiasa dicanakan kapan iya ceng urang ogengke nyingarupan Allah teh bawa-bawa hapan terus gugunuk tapi teka bawa kantong 32 kilo air badannya itu 80 kilo kan ditajongan. Ditipkan sih sesaruk genuk kantong kosong. Mual ayah matak simpulin ke jamaah masuk meniangan ke uang jamaah. Eta kantong kecil kosongnya nih pinuh abdi kita ke usikun. Tah dinuk itu mas simpulin sok nipun ke jamaah masuk meniangan kantong batul montong nginyum sirit kalau dek angin saja. Kali itu tau nginyum sirit kalau dek angin usung dipake. Tadi ini yang kita sisirin tadi. Tadi kita nanti ke muslimin ngambe eta balanyaan nu dibalanyakin kacana kalemul dikargokin kirim kengelah diweselkin kan aja kan jasa kargo dikargokin dina kantong kita limutin nangdan ah sanu kawadahan ku eta weh nu sasesana nu 50 kilo kan itu mah terus dikirim ke lewat udara 10 real 1 kilo jeung angka ribu jeung sieun katinggaleun jeung can beberes koper hayu kitu mah nu geus dikargo ke ngaji lincing gue buah-buah urang rek mawon teh rek mawon teh bingung itu sawah sah ditebus itu nu boga hutang kan wayah sedengar malaikat geus disdihareupeun sirah begitu mah sawah nu terus dikargokeun tah ke masjid nu bela ditukeur ka santren bela di rumah tabib mulang teh bakna tenang teu mawi ah ibu bapa mun hayang hayu amal saleh anu langgeng entong ngantosan ngagunung lamun ngagunung duit teh lamun dek beramal saleh anu langgeng dek sedekah jariah dek impak dek sedekah tong adaguan beungar beungar teh sedekah teh sedekah heula ge bakal beungar
Jadi lamun naik sodakoh tong nungguan beungeun, tapi sodakoh heula engke jadi beungeun. Atuh takdirkeun sakitu kakuatanana bisa sodakoh. Pancir jaman nungguan mah bisa nyere. Lain segala aya tapi habeuna bae perintah ka batur. Bisa mere itu beungeun teh cukup. Nah, wal malu al malu wal banun ieu jadikeun sedekah jariah. Nu kaduana al banun. Al banun mah berarti nganteurkeun sangkan jadi budak soleh. Budak soleh teh jadi amal baqiyah, amal soleh baqiyah. Ibu Ramana tos fokus gaduh impes budak soleh berarti al baqiyah, ieu budak terus nerima nganoakeun kaanehan. Numawi rugi loba budak tapi urus soleh disebut wadah nabi teh atadru nama rukub anjir apa teh kaya manu rukub anu mandul anu bajir cek sahabat teh nah ya Rasulullah malahu waladan nu mandul manu tuboga budak kan gitu cek urang mah anjir apa teh nu mandul apa teh Rasul nu tegadu budak di jihacan lewat nabi lain loba budak ngan daun nusore di jasa mandul teteh nah teniri man gaera budak teh loba hamur baju hamur sangu hamur sepatu hamur sisaku hamur wadah hulu ngan kakolot ngan kebruskin di dunia nyiksa di akhirat luwakanya numawi disebatkan wal bangun tadi sing jadi al baqiyah eta aya teh nerangkeun maka dinya digadongkeun harta jeung putra tapi harta jeung putra digiring cenah jadi amal saleh nu lain numawi disebut tadi rukuk teh ulah sakadar teu gaduh lain teu gaduh putra seueur putra bari ngaripukeun tapi teu aya anu saleh tamakan. Salah sabiosna naon upaya supaya budak urang jadi al-baqiyah solihah jadi amal anu soleh anu langgeng berarti kudu dianterkeun nyiapkeun kahiji ngalangkungan persiapan doa ti Ramana nu kadua nalika lahir dipapang ku syariat Allah di mana gubrang dina hartos didoakeun yuswa 7 tahun itu dinaraka proses nyiapkan jadi al-baqiyah solihah. Maka dawuh Nabi dina hadis Samura anna Rasulullah SAW qala kullu gulamin murtahanun bi aqiqatihi. Setiap budak nu lahir budak nu gubrak ke alam dunia murtahanun tergadeng masih aya dina gadean kunaon bi aqiqatihi ku ngaliwatan akekah. Jadi lamun budak cenah akekahan teh masih ada dalam gadean artinya berarti di kakawasaan nusanesna. Maka naon salah sabios ngabebaskeun tina gadei rohnun teu gadei depan nah. Maka kecap murtahanun numutkeun Imam Shalih Utsaimin huwa al-mahudu malkhunate tina rohnan al-rohnu huwa al-habsu ari rohnun teh nyata al-habsu tertahan mun ibu ngagadekeun sawah pan sawah teh ditahan ku nyepenggade kagarap teh ku urang henteu mun urang ngagadekeun emas nginjem duit berarti eta emas teh dicepok ke duit. Jadi lain milik kurang. Jadi moga gambarkeun disebut murtahan munteh nyaeta tergade. Jadi lamun candi-candi tebus maka candi jadi milik kurang. Itu gadean mah. Ya contoh lamun di tempat penggadaian ibu ngagadekeun bianyu malamannya. Umi, tak umi sok boga bianyu teh malamna.
Bianyu atau samping kepat dengan atau BHS atau gelang di kadekeun. Abdi digaduh cenah gelang mah 20 gram mana tuh rada dipake nya teh digadekeun. Kan gitu tuh teh. Namun tuh ditebus berarti dianggur deui. Tah budak nu can diakekan saruan nu can ditebus ka dieu. Anu uy diakekan teh nebus tina al-habsu. Maka naon upaya salah sawiosna akekah temke kudu ditebus kunaon nebusna kahiji tul bahuan huyaum asabi ditebus nu kahiji nebus eta budak hambe teu ka gade dipangmencitkeun doma dina poe katujuh teras wayuhlaku di gunungan tahlik lamun di gululan sakeutik kitu geus sakeun satengah senti sasenti disebut taksir sanajan sadayana teh ieu ku mesin sanes tahlik tapi taksir tapi disebut tahlik mah renang ku silet kalah-kali nu nyukuran pan ah cenah barusan baul sieunna koet moal da teu dijamin ku Allah dan ulah bari malabu mun nyukuran ngabodakan budak kaum budak keur ceurik mah siji mangsa masih guring mun nyukuran teh da budak teh teu bakal aja jempe lamun dibeli nyusu sok susuanna lawe kege saudara pe cukuran deui sim guling di baheula ti keur hujangan kene sok nyukuran budak teh lain wani kahiji kanya jalankeun parentah kadua keun beda budak batur ieu. Sacana tiasa nyukuran insyaallah sok gede cukuran. Tapi kamari mah ke dilema kusah. Hoyong panggut bahan kenaha kumaha ieu kampung kulit teh budak teh mah dibotakan ku usah teh. Aduh, geus digawikeun ku dibot bahan ku sing kuring. Ngira mah geus kolba budak nanti. Jadi dibotakan. Nah, kaitan teh bagian tina akekah. Jadi wayu laku di halkun teh bergundul. Wayu sama oge di babari nami. Jadi nu mawikeun dina hadis ngaran-ngaran teh nya eta nu pangdipikareusna ngaran nya eta nama-nama Allah nu diawalan ku Abdul gitu. Atau di babari we nyapan temenang ngaran Rohman kajaba Abdul Rohman pandi urang memanggil budak si Rohman ulah teteh amana si Rohman pandi urang teteh ngaran Allah Abdul Rohman Abdul Rojak jadi si Ojak Khalid si Khalid ini pencipta Abdul ini pangisi Dul gitu Dul Khalid ini tak buru Dul ya saya dulu tabur dulu. Ternyata kelabat. Di bapakin nami tenu saya. Jadi ulah kapungkul dengan budak indungna ke jalan lahir borok terletak kabulu neka paraji disebut si jolan malah jauh di jalan. Ya pernah malah jauh di jalan ya masih jolan. Budak kalau poison man sih gini yang nah kalau ada budak gini poison man dan usah dari yang tak aku pandai nabi teh bapak di nabi nusah nau nabi teh tak pakul nurut kuat jadi nurut kuat karena doa berarti mapari nabi teh anu sae sebab nabi teh ngalbet kalau betna tak pakul nurut kuat harapan dina eta nabi. Jadi Davin, jadi pembela Muhammad nu terpuji Al-Fatih yang selalu menang. Eta teh tos sae namina. Ngan teu cukup ngaranna na wungkul sae, kudu dididik anu sae. Kalebet wayu saman teh nyaeta dipaparin nami anu sae oge engke lamun eta ahli kirosahu terus dicukuran tina hadis mah rambutna
wa tasaddaqi bi wajni sa'rihi sadaqahkeun eta rambut teh sanes rambutna nu disadaqahkeun bi wajni sa'rihi min fidatin. Jadi satimbang beratna rambut ditimbang sareng pidoh atawa dahab mas sadaqahkeun ka miskin. Wal aufad, wal aufad teh kalebet jamaah hari Sumpah. Hari Sumpah teh jamaah nu caranit di masjid. Anu bagian tarakamana di masjid we. Dan semoga pamajikan. Ya marbot balik ka imah itu boga imah. Jadi masjid disebut teh al aufad dina hadis mah. Sebut teh hari Sumpah, hari Sufi. Tajadan eta bentuk dina hartos dimerdekakeun. Jadi ako, ako ya ukut teh artina ngandung arti ako ya ukut teh sama dengan potong ayat tong maktu dipotongkeun. Jadi dina hartos ieu dina dipotongkeun dina digade. Tahadirin kaum muslimin, Imam Ahmad ngajentrekeun make budak kudu diakekahan. Ieu ditinggal we faidahna. Faidah akikah teh naon etana salah sawiosna. Wa qad dzakara anil Imam Ahmad rahimahullah annal murada bil habsi aw al irtihani. Nu dimaksud al irtihan tergadai teh mabusun tertahan anis sapaati liwaladihi. Saur Imam Ahmad, nu dimaksud murtahan nun teh aya mabusun tertahan sapaat pikeun bapana. Jadi lamun budak bari bapana gaduh harta aya kasempetan budak teu diakekahan eta teh murtahanun tertahan tina sapaat keur bapana. Bapana moal meunang sapaat ti budak. Kitu nu ngajarna Imam Ahmad mah. Li'anal gilmana idamatu solu hijaban minana liwalidaihim. Jadi saur Imam Ahmad, li'anal gilman saestuna budak idamatu saupama maot solu hijaban minana eta budak teh jadi bebenteng tina seuleuna ka keur bapana. Liwalidaihim pikeun ibu ramana. Jadi upami budak diakekahan teh berarti peluang menang sapaat pikeun ibu bapana. Jadi budak mah teu naon teh hayang-hayangan jadi cukuran tiriseun. Tah bapana jang subhi atau urang sadayana anu gaduh anu baheula teu apal mudah-mudahan we Allah ngampura mere sapaat urang teu kaburung akekahan da can usum lama. Aya akekah lain akekah pan marhabaan 40 poe kalau dicukuran teu akur jeung sunah. 40 poe mah marhabaan geur bapana di geur budak. Sawa 40 poe mah seep nipas. Kan nipas 40 liter di ibu-ibu. Di 40 poe kalau marhaban. Eta mah marhaban li abihi itu mah. Ngabagiakeun bapana. Pamajikan anak geus beres nipasna. Tah, hayu urang baheula muga-muga mah kolot urang baheula sing diampura da can boga ilmu. Da sing kuring baheula teh da kekan can lebih ilmu na ka pun bapa mah. Muga-muga pun bapa pun biang atau kolot-kolot urang sadayana sanes teu ngamalkeun sunah can hafal ilmuna. Nuhun da sing kuring nya teu da kekan ditaros kitu can ngalti. Tanowi kitu kabar udah nu apal ayeuna ilmuna mah ternyata lamun kolotna ngajalankeun murtahan mun biaki qotihi jadi sapaat pikeun kolotna. Naon sapaat teh? Talabul khair li ghairihi. Ieu budak nu diakekahan teh engkena bakal nuntut kahadean ka Allah pikeun bapana. Nuh disebut lamun budak maot terus dicukuran namesa sasi dua sasi maot
eta budak jadi hijaban minanar, jadi bebenteng tina seuneuna. Walakin Ibnu Qayyim rahimahullah ta'ala bi hadal qawl, anapun Imam Ibnu Qayyim berkomentar nadorun bi hadal qawl, Imam Ibnu Qayyim eta teh memandang yang budak nu teu diakekahan teh murtahanun, masih tertahan. Naon dimaksud Imam Al Ibnu Qayyim mahbusun an masolihihi, tertahan dari kesolehannya. Kitu numutkeun Imam Ibnu Qayyim, mun budak teu diakekahan berarti terhalang kesolehan budak. Wa huwa nafsihi wa anna lil aqiqati ta'siron bi intilokihi tipla. Saestuna akekah teh ta'siron memberi pengaruh pintilokati tipli pikeun ngabebaskeun orok. Jadi ngabebaskeun budak. Wan sarohihi ogi ngajumalkeun eta budak jadi rugina. Wasaati idrokihi jeung jadi lega udaganana. Naon? Aing geus nyakekan mana-mana doakeun. Lima budak lahir teu apaleun. Da lahirna teu jelas. Lahirna guna gena channel teu di kalapaan. Ngejeno lu bapaan. Sok mun teu bari ngawulaya ngakekan. Da budak anu sikat kitu pantes jadi hamalan. Hese soleh. Mun budak tina tukang cenah teu di kalapaan, lahir budak, mun budakna awewe dan kena teu budak geus gede teh kitu deui we. Mun budak lalaki migawe kitu jiga bapana. Da berarti lamun Imam Ibnu Qayyim taksiron bi itlaqihi tipli wa insarohi wa sati trokihi. Eta salah sawiosna ngawisol Imam Ibnu Qayyim diakekahan teh supaya teu kahalangan solehna budak. Salajengna nu katilu li annal aqiqata syukrun lillah. Saestuna akekah teh wujud syukur ka Allah. Wujud syukur ka Allah azza wa jalla ala hadal waladi. Syukur ka Allah ka anu parantos maparing budak. Panese tapi ke budak anu hayang boga budak, aya bapana kuat sapermana seueur, pamajikanana kandunganana lemah. Salakina mah 60 cc teteh cc-na teh. Ana awewehna teu kuat teu ngandung. Neme genep sasi gugur. Terus tepi ka neangan bayi tabung di kana fermentasikeun kana tabung teh keur diasupkeun teh lantaran kandunganana lemah. Aya pamajikanana ngandung betres mah cepat tekan. Mahal hayang budak teh. Eta teh sanes nikmat alit nu disebutkeun ieu syukron lillah ala hadal walad dipaparin budak. Sabab budak teh ngarupakeun tadi papaes. Hartosna teu sakedik jalma nu hayang budak tapi teu dibere budak. Sakedik anu mung loba budak malah loba budak tapi kan dipengpetan pan hayang ka loba budak dipengpetan ku aya anu ku pel nya jadi dipengpetanana teh aya dipengpetan anu ku ramuan ya aya anu ku kolma pahit kolma hejo asrupa-rupa. Nah, dina hartos itu sebagai wujud syukur ka Allah. Jadi sanes-sanes alir. Jadi budak teh lahir teh patak leres. Loba budak loba rizki, hartina nu dibere ku Allah teh rizki. Ma wahabahullahu bahwa rizki, naon dipikeun ku Allah teh syukur rizki. Jadi lamun loba budak loba rizki, loba dibere ku Allah.
Sebab lamun aya budak mentong di pikiran kurang loba kasieun jadi fobia. Alah manggali geus usaha geus budak teu cekekan jadi. Anu fobia mana aya salah tina teu balik usahana. Malah tadi mah ari ka budaknya kacida, ekonomi teu jelas, salaki di PHK, dirina teu bisa usaha. Daripada budak eta naon menderita, kaban minum obat eta kan pestisida babarengan, hirupna minum, budakna minum, tilono bakat tingkunya ngagunakeun kanyana make sirah. Jadi lu makasih. Kitu mah setiap Allah maparin rezeki, maparin budak jin rezekina. Kasaran ge rezekina eta budak leungit, lamun leungit umurna. Da rezeki mah pakaeun aya umur salila hirup mah aya we rezeki mah. Nang ulah sok diarti ge rezeki teh duit we. Padahal mah satiap pamaparin ti Allah nu nganteurkeun eta pamaparin teh kana pikahadir, itu rezekina. Kurang mah dibari budak jadi mandu budak daun soleh. Anu we disebut saurima mirqaim wasukran lini ami bijadiha. Wasawaan dakaron au unsa eta mah ne budak teh bade lalaki bade awewe tong jadi alesan. Ya budak teh awewe kula aya lalaki kawin deui kan. Entong alesan eta mah kawin mah kawin we tong nyalakeun pamajikan. Ieu mah hayang mah budak lalaki geus genah awewe deui sugan dinu kadua mah budak lalaki awewe deui pan. Entong aya nyeri. Lalaki munya teu boga budak, mun teu boga budak lalaki ke ieu mah gak minat lalaki. Mun tak sim kuring oge sok syukuran we ka Allah. Tadi ni dina disebutkeun sawaan zakaron au unsa baina wiyazdanu aqolan wa fahman. Ternyata salimah mitrokohima dek budak lalaki, dek budak awe ya sudah doa kolan wa pahaman napa berpikir di nama paham ibu bapak, makanya di kolotna berpikir mumpungan budak jadi akalnya mikir makanya budak itu diberi dahar mikirnya yang usaha usaha temoga kuli man tapi udah temoga budak mati jalan akalnya tepati mikir wapahman jeung tepati paham ternyata bisa memahami karakter seseorang melihat ti budak neuwi ibu bapak upami urang kadua budak kudu apal leuleus jeung lihat ari eta kitu budak anu tilu teh tilu karakter namahan akal hartosna setiap budak itu ia sedar dua akalan dua pahaman bakal namaan budak teh akibat budak jadi orang mikir dua pahaman jadi paham memahami psikologi anak namawi dina hal ieu panginten eta anu kudu jadi syukuran tahadine wa iman eta anu jadi kalangkungan akikah teh jadi nyababkeun lahirna orang syukur jadi kalangkungan budak urang jadi jalma nu sabar. Jadina jalma nu keras hate, ku budak menjadi leuleus, ku pamajikan teu sieun, ku jeger teu sieun, tapi ku budak makadang sieun. Tah aya kalana ku batur eleh. Ku batur teh eleh ku budak na wae eleh. Nah, da budak teh kalinul qalbi. Tah hadirin kaum muslimin, itu salah serius di antawisna panginten ngalahirkeun yen murang kali teh jadi sabab majuna akal jeung majuna pemahaman tadi ngali budak ya jadi rumah urang kan ngali budak mah dek ngabeureum wae nah kitu lintu wali ngajurag sia teh ngan sieun akibatna kumaha lamun urang dijaruji beusi di penjara budak urang kumaha jadi apik nu kadua jadi gede, ku budak mah jadi boga budak mah jadi getol barang bere. Ibu bakal beda jelema anu teu boga budak sama sakali teu kalaki sedekah. Kajieun loba duit barang bere mah teh hese. Nah, da teu kalaki sedekah. Pan ibu mah diajar sedekah ka budak kan jadi paksa. Can ceurik macan mele kan.
Jadi mah jajan eueuh-eueuh cenah. Mah jajan mah eueuh cenah. Budak teh tarawih si mah di bentar teh. Loba batur teh mah jajan eueuh ceurik we. Iya tuh. Tarawih kepangih ku budak selana. Jadi si mah ngamemere mah kudu ceurik lah. Matak budak ceurikna teh di loba jelema, enggak era tuh di loba jelema mah kapaksa. Yang paling jadi paksa di ibu karawas dah kusim guling dengan ibu bapak sami nu capek usaha ibu bapaknya tapi lamun budak di sementa jenggulannya kata budak dah terlalu mikir capek bunga mun budak ketutupan malah budak teh anu lebih nyuk kemakin hati teh tak ada yang barang pentah kakolok bari wagir mun budak teh pak mun bapak geuleuh altos abdi hoyong gentos kantong ngaraka cak tekana di kolot mohon teh ke bapak urang meser men ajeung budak kaben menta bari teu bageul can kesel bareng mun teh nyungkun jadi budak teh dititah kedul ari pamentana munudul setuju dipukul sateu dititah kedul aing kana menta munudul mun teu dibere amek-amekan. Tapi mere ngan mere nate karhan naon kapaksa tapi lamun budak bageur mah taoan si Aa itu sepatuna geus beunek mah kasihan atuh si Aa cenah geus sepatu itu lahir taoan ieu sepatu alus kene digosor-gosor lumpatna tukang mah ditincek ngambe katanya di rambutut ngambe tere butut katingalina menta di ka bapana. Tak jadi hari ini kaum muslimin, ia panggitan dina hartos akekah teh dina harti ma intina lebih ngadidik jadi ulang jaman syukur. Malahan anuka opat nuka hiji tadi teh jadi samaan panggil akekah teh anuka dua supaya ngantirkan kesolehan nuka tiru di akekah teh supaya jadi jaman nuka tersyukur. Terutama kolotna nuka opat saluah bah al juhaili mah disebatkan yentina faidah akekate ngalatih nyeta watang miatul padilatil jaudi wasahoi tumbuh dina eta budak teh padilatul jaud resep berbagi. Ibu dan akekah mah pernah kalau tekan berbagi. Nama bini akekah tepan ayana di nama budhia. Di nama budhia tetap nyelapna kitabul budhia. Ayah bap akekah jadi bagi. Tak ada yang mengaruhkan ke budak bakal seberbagi. Dilamun takdir ke budak, ayah budak asal mah kan kia. Ayah budak lahir kia kan kia budak terlahir temurut. Gubran dina patuangan ibu teh kan kieu. Hartosna pedit sanajan teu bukan naon. Teteh kan ciri asih jelema teh pedit. Meuli meureut kieu ngumpul teh bukan naon. Tah engke dilatih ngalakuan akekah teh jadi jalma anu padilatil jaur resep ngabagi. Kunaon meuteung ngumpul teh buka hiji dididik. Kemudian dibawa ke lingkungan mun budak urang keur ngopi ku urang teh kolotna sok pasien acara rencana bagi saung sadekeun dibagi lima gitu bae lamun aya permen loli dengan sagelop sewa eta teh aljaud artinya resep berbagi wasakhoi jeung resep darmawan teteh kan bentuk darmawan. Jadi ulang masuk ngalati ke budak teh. Budak ke ngopi es krim atau ke ngopi bolu airnya nyamper, belum masukkan. Kerma budak teh korek, dilatih korek ke kolotan. Padahal sok pasihan itu resep itu teh. Gak kenangan budak letih udah diajar budur dan sapatan teh ku 10 bulan yang gitu emang kaya. Aturan canggih itu tidak dilaporkan itu. Gara-gara antar cokot pada itu tuh jadi ngalati al-sakho ngalati ke dalam awanan nuhi dina kahirupan
di lemur mana tadi dia dilatih dermawannya di sate wasakoi. Tah ngalangkungan akekan teh Pak Idahna jadi ngalatih jalma budak jadi resep ngabagi jeung jadi jalma dermawan. Cacakan encan loba duit tapi hayang babaturnya. Ulah dicarek ku ibu teh mun budak kitu teh mane bageul-bageul teh isikeun loba duit mun pun aya bersyukur dan kenge latih ka budak apapun yang telah dikeluarkan oleh kita ku Allah digantian deui. Di surat naon eta di surat sot ditanya aya wa ma anfaqtum dina surat Saba ayat 38 wa ma anfaqtum min sayyin fa huwa yuhlikuhu naon ditanya sim kuring kantos ka bubur ngobrol sareng beuis ari usaha Aceh ngontos gaduh acuk keterangan karek sebulan dua bulan bisa kita acuk saya dikasihkan kadang ini kan dedikkan tapi kamu jangan nanti non ini bosan ketua nggak butuh tentara kau nih baju telingit baik non orang mau saya dateng Jakarta ka baju nih kembali itu kayak gini dikeluarkan bakal ini nulis yang dari nulis dikeluarkannya bakal digantian dari baru entar di nasuran Sabah ayat itu Sabah. Wamaan faktum min sayyid bahwa yuhibu naon kurang diimpakkan Allah bakalan getosan di akhirat oke di dunia. So kalau mun ibu bapak minang babagi kain ayo babagi lagi nah gitu mah tau dipake tete lagu bahagia kanu anyar masing lebar kanu butut masing butuh doa kolet tete biasanya man bahagia ya. Hei baru dah sing bersekan kanu anyar masing lebar kanu butut masing tete doa api ali api teh ali lancet di korek usah di masa nes korek api ke api teh ali lancet di korek buku butut bulu butut kanu butut tanya ten tak salah sebenarnya itu ngalati lah jadi kusi beri di tapakulan paingan dina hartos salah sebenarnya Pak Ida ngabagikeun ngagampangkeun jadi jalma anu resep berbagi kajian boga dua deui bagikeun mah langsung mangga we terus wa thayyibul qulubi lil ahli wal aqrib jadi ngalahirkeun wa thayyibul qulubi lil ahli wal aqrib wal asodat tah ku akekah teh ngalahirkeun kelembutan hate ka keluarga. Hatena terjadi sensitif, hatena boga rasa beda budak anu henteu dididikannya. Budak teh jocong we kitu, jeceng. Jocong teh jeceng. Neuteul we jiga robot. Sogan ngaliwat pamit, rek ilit pamit datang bebeja, asiga hayang we. Eta teh henteu tatbib. Tatibul qulubil lil akhli wal aqwali. Tah, jadi di akekahan teh sur al-juhari supaya jadi budak teh lembut hatena teh. Jadi anu peka. Hayu bayun sepuh pun tempa ngalangku. Atawa yeuh mah assalamualaikum. Pangkiwali barudak teh ngaliwat geus sarah pamit. Ditanya geus sarah ngaringi. Sebab jelina dicocokkan ku headset. Mau ditanya ku guru ujian nanti ngukulkan we padahal mah kena naikin laku celingan tapi nunggu headset jadi iya kiwari hilang kelembutan antara enak manusia jadi manusia ngerobot dilatih tanwawi salah sawiasna dilatih tatihi bulu kulu bril akhli wal akhli wal asol ini mudah. Taharapan di akekahan teh eta tapa una mamangsobinya. Jadi supaya budak teh anu punya kepekaan sosial, kan butuh resep nulung. Jadi kalau susah resep mengabela. Jadi budak lamun dihima lanceukna butuh kuadana teh kieu ambil we. Pan aya anu dilanceuk pada bala kedawang. Lanceukna nu cikal biasana cikal teh nyalicipna nakal. Pancika tanya licik, nyenakal.
Lubang babat mah kulancikna nu adina nu leutik di tewang. Tah ai budak anu kat jibul kulubil ahli wal aqrabin maka kita salah seriusnya itu al-fawaid dina hartos naon dina hartos ngaratih kepekaan hati oge bijaminim ala to'ami jadi ku akeh kate ngalatih kirim budak tersep ngaliung bari-bari hari padahal akeh kama minimal lamun teu di parasmanan teh dibungkus itu meureunan gitu. Enteng sobi mun teu dibere meureunan teu dibere dahar barang ari bungkus bae. Teu dibungkus teh teu asak nu atah. Eta teh meureunan dijambi ibil atam. Malah anu terakhir mah ngalangkungan eta hal teh kalbet batas yinil mahabbati wal mawaddati wal alafati ngalangkungan ayah akikah teh kepedulian ke masyarakat jadi tersebarna tertanamna rasa cinta wal mawaddah oge rasa kadudeuh wal alafah oge ngarasa menjadi kebersamaan Allah babaina kulubeun lahirna ujang dapin Muhammad al-Fatah itu jadi ngahiji timu rasa cinta oge jadi bersatu lantaran ngaliwatan akeka. Dan mudah-mudahan kemarin kali dia nu lahir saminggu teh sifat-sifat nu neme diterangkeun teh ngarupakeun akibat ieu mah kesimpulan nu disimpulkeun ku Imam Ahmad, ku Imam Ibnu Qayyim, oge ku Imam Wahbah Al-Juhaili anu ngagamarkeun urang simpulkeun mun cek Imam Ahmad ngalangkungan akekah teh dibebaskeun teh bakal jadi syafaat ti walidaihi bakal jadi bebenteng ke di akhirat lantaran kolot geus nyindahdean ka anak. Nu kadua, lamun saur Imam Ibnu Qayyim ternyata di akekahan teh supaya terkatahan tina solehna terkahalangan soleh. Ilamun terjakekahan habsun min masolihi nafsihi. Nukatilu diakekahan teh Sareng Ibnu Qayyim supaya jadi jalma nu pinter bersyukur bokolota bokudak. Nukaopat diakekahan teh supaya jadi jalma anu dina hartos senang berbagi tan niatul fadilati wal jawdi wasahai jadi tumbuh berkembang dina jiwana teh resep babagi jeung dermawan. Nu kalima ngalakungan akekah teh sing jadi tadyibul qulubil ahliyati wal asidati sing jadi lembut hatena ka keluarga ka baturan oge ka masyarakat. Nu kagenepna ngumpulna kepedulian sosial dihijikeunana atoam ngalangkungan akekah. Nu katujuh berarti tasjiji il mahabbati wal mawaddati wal arafati. Nu katujuh ngalangkungan akekah jadi tersebarna rasa kadeudeuh al-mawaddah atau kacinta wal alafa jadi ngahiji mun ceuk urang Sunda mah menyatu geus menyatu basa Sunda menyatu teh dalahan pan menyatu teh dalahan jadi ngahiji jadi al alafa teh ngalangkungan tuan nuwabi Rasulullah para sahabat mun gaduh tuang geus sok nangkir aja di antos di rorompok iga lulus. Ternyata resep maparin kutuangan gitu teh salah sawiosna amalan anu ngantarkeun ka surga. Nih yang sepuh-sepuh ulang kapungkur mun dek panen naon panah bagilah mau dijual teh ya dek panen kangkung bagilah tetangga sesana bagi nembe dical mana lo jadi bati secara syar'i
anu jadi bati mah sampeureun mah disedekahkeun. Bati nu ieu mah dina hitungan materi boleh anyuk di kunu mulina teh. Tah nu ieu mah geus jadi nu mawi naon sababna kolot baheula mun bade bade panen teh sok baheula ieu jeruk ngarosan heula sanajan teu seueur. Tapi itu al-zawad. Tah aya geus leungit jang nul kadari teh. Budak berbagi teh. Tong urang kabatur ka dilanceun ka roret panggeun teh. Imun takau pel anu leuwih ribu mah jadi cikal nya leucik nakal. Mumanehna di dahar nu adina dipapai. Bari biasaan aing ka sana teh dicowol pan. Lamun setting mah dicowel, ieu mah dicowol. Dan oleh kitu Imam Al-Juhairi ngendarkeun ieu mudah-mudahan ngalangkungan Ujang Sobi Imanuddin ieu anu tadi diterangkeun. Mudah-mudahan jadi tapakul kamu ulang sadayana. Oke, moga-moga jadi hurib Iwan jamaah Iwatu Imanuwaya di Saripulo. Anu tadi ngan ulah jadi alasan usah tapi mah bagerat dari akekah jadi mau bager kulu aja mudah gak sih terangkan aja nih. Jadi ngalati mulai budak nukoret kayak kujang ilman tongkoret saya bawa gini. Nah iya SSN jadi mudah-mudahan iya tipe Saripulo teh tipe cita-cita asli warga Indonesia teh nulisep gotong royong. Pan bagelan teh Indonesia maju zaman Soekarno ke masyarakat gotong royong. Mun aya warga nu bumi na runtuh dibantuan ku sararea. Aya nama geus mangkat. Nu mawi ibu bapa di urang ngahirupkeun di jamiah ngalangkungan amalan-amalan. Ieu teh paling teu bakal jadi daya tarik keur batur nu kadua lebih meningkat amal saleh urang. Jadi si kuring lamun ditarik kana visi jamiah teh ternyata visi emisi nu kaopat mah can kaguar. Pan misi jamiah teh mengembalikan umat kana Quran jeung Sunnah melalui pendidikan jeung dakwah yang di negara. Nu kadua meningkatkan luhur jihad, izhad dan tazrid. Ieu rada melempem jihad ngaji poya hadu hese. Ngaji teh geus hese nu teu pan. Da babari lah dina we awe geu diserkeun nu diterangkeun ku ustad pan. Nu katilu mewujudkan mujahid, mujtahid, mujaddid jeung muwahhid. Tah nu kaopat ngisi anu can tiasa kalaksanakeun teh meningkatkan kesejahteraan umat. Jadi mudah-mudahan tipe dari pulau dina hartos mun usaha teu hayang beunghar sorangan tapi aya keperluan usaha jamiah makan membeli lamun di jamiah aya nu dagang itu bagian ibadah as-sum'ah. Sum'ah teh menulungan menggenapkan baranya kanu urang nu kebatina ge keur urang sareng. Doraka lamun didatangkeun urang aya anu barangna aya hargana sarua meuli ka masjid. Nomawi baheula majuna ekonomi sahabat Nabi di Madinah sabada calik di masjid sataun dididik di masjid taun kadua ngadegkeun pasar maka diharamkeun balanya ka Yahudi lamun di umat Islam aya Yahudi terbaikot. Jadi disungguhin panganeh yang gimana lumayan ieu mun di dieu diusahakeun jadi sum'ah mun aya dipasok di dieu ku jamaah kan meuli gas menyediakeun gas misalkan kelompok warudan tong meuli ka nu saja ari nganyuk ka dieu ieu meuli ka nu saja jeung mah dora ai ka jamaah nganyuk ieu ka nu saja meuli kata tangga nganyuk na mulur ari nganyuk maju ieu naon mulur teh dora ka da urang dilatih malah ka jamaah mah kudu leuwih gede kabatianan mah teh nah da meningkatkan kesejahteraan. Mudah-mudahan naon anu diprogramkeun di jamaah Saripulo mudah-mudahan jadi khusus amal soleh anu lajima oke mudah-mudahan sing jadi ningkat amal soleh anu bakia wal bakiatu sholihatu khairun minal. Mudah-mudahan urang sadayana ku Allah dijadikeun jalma anu diaping dibimbing jadi jalma anu meunang hidayah taufik ngajalankeun perintah Allah sehingga terwujud dina hirup teh
jadi kurota ayunin di kendiri keluarga yang masyarakat. Sakitu rupina menetiasa kabiatun, mudah-mudahan ayah manfaatnya. Rumbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.